Alam dunya geus panjiwa, bencana datang ngeureuya, nu maksiat beuki maceun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keung, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeuh. Alam dunya beuki ruksak, nu doraka pabalatan, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunya geus pakeuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah geus raruntuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewa anjeung dulur, pokana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunya beuki angan, loba jalma anu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunya geus teu anger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana salat ngabalieur. Dunia geus terek kiamat, hayu gancang geura tobat, geura jauhan maksiat, me bagja dunya akhirat.